Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu huwa lafzun murakabu al-mufidu bil wad'i wa aqsamu salasata. Ngaji teh ngaji weh. Tapi jadi wali sugan. Naon dia? Serah dewek lah atuh lah. Ya iya, Mang. Tahu. Ah, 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 ah. Jangan gosok gigi ti kamari. Pantesan cuma siap boruntah. Kajen boding. Hebat dia. Bisa mah ngaji wae. Ngopi nah ngopi. Can kopi ieu tadi can ngopi. Ngopi ngopi. Ngopi cuma sia. Emang siapa buka kopi nak? Ada nih ceban pertama. Ya. Monok duit lah ya, kantong. Tah duitna tah. Tah beulikeun ku sia. Tah tambahan bae. Tah udon, nasgor, martabak, sesana ya. Sia. Boro-boro pulang aja jang aing jang beli kopi ge eueuh. Aing mangkat lah. Hei, kala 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 kala. Kondisi, Mang. Duit tah tinggalan. Eh, heueuh, Mang. Bukan ya, Mang. Gila. Gedog pur. Nang, iya kopi teh ya. Mang, Mang. Bang. Wih, kopi ya, rokok. Kamari Naon sih? penting, cina penting kita bikin kopi jeung rokok. Gila banget. Mana kopi ge? Abdi teh kasarean peuting. Punten nya. Mana kopina? Eh, tinggalin di warung. Gila. Ya kedeng atuh balik deui nya. Banget banget. Ah. Duh, duh deh. Bug banget. Mana kopi ge? Nggak ketinggalan deh. Huh. Ah. Mang, aya ududna hungkul ya. Kopina seep cenah cek di EMG. Kita buat siapa mah? Iya, Mang. Bener. Kopina beak cenah. Kalau kenangan ke kamana ke itulah. Heuh atuh. Lah. Heuh. Kabego budak teh ah. Naon sih? Randeng wae rumah teh. Ya, kopina mama ngan aya rasa panteran kopina. Punten we nya, teu aya gelas deui. Beuh, mantap. Ini ngerasa panter ge lah. Bego budak teh. Lah. Benar eta. Rasa panter kitu eta. Ngeunah da tinggal nguyuk. Ayo nguyuk. Eh, bagusan sih ya. Mana udah mana? Ya Mang, tah ududna. Sok isep we. Wah. Mana tuh? Punten nya. Nah, Nah, dipunkeun nya abi nya. We. Gimana nikmatnya udud jeung ngopi. Oh, kumaha sia we ah. Yuk, Euy nya. Kopi tarasa panter. Heuh nih, ngeunah udud teh nya. Makanya rasa panter ieu, rasa kopi oge. Heuh nih rasa panter. Oh, aing ge ah. BM salah tah jigana. Merekeun kopi na dihijikeun jeung panter. Sia we belaku gatuh.